Alhamdulillahirabbil alamin, guru urang sadayana atos aya di ieu masjid. Insyaallah pangaosan badhe dikawitan. Kamantana di haturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Ila rutin Nabil Mustafa Muhammad Rasulillahil Karim wa ala alihi wa jwajihi wa duriyatihi wa ahli baitil kiram sinillahum al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila rajami wa nihi minal anbiya'i wal mursalin washabati wat tabi'in wal ulama'i wal amilin wal fuqaha'i wal muhaddisin wal qurra'i wal mufassirin wal a'immatil mujtahidin wa muqayyim fi din wa ila ahli sufiyatil muhaqqiqin bi sanin ila yaumid sinallahum al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jami'il qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila maghribi ya bariya wa bahriya wa khususan ila arwahi abayina wa umatina wa ajdadina wa jadatina wa li amayina wa amatina wa lalina wa latina wa liablayina wa banatina wali masyayina wali fukaina wali jami ulamaina wali asyatidina wa asyatidina asyatidatina khususan ila mahali falau kita ghafurallahu dunabahum wa hata yawm warimahum wa nafa'ana bi ulamihim waliman ijtama'na bisababihim sanillahum al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wali hasli maqasidina wali salamatina wali kulli hajatina wali subuti imanina wali sihati wa sifai mardona wali salai abnaina wa banatina bibarakati minal Qur'an al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah
La maujuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, minallahi narjul gufron, ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim, wa anta ni'mal mu'in. Amin ya Allah. Hadirin alih pangawasan sadayana nuskusim kuring divi hormat salajengna satu acana orang alajeng mangga kahasadayana para ibu, para bapak, ahli pangawasan di Masjid Al Ihwan Palih Picung. Di antos kasumpinganana mangga arengal gerarangkat mung hapunten panginten di antosna sambil ieu pangawasan di kawitan. Namung teu kenging janten pamangan karena pamungkasan dan para ibu sejak angkatna ka ieu pangawasan. Insyaallah kabujeng mangga. Sakuma biasa serta acana orang ngalajeng kana dirasan mangga orang serangan muji syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah orang sadayana ku kersaning. Mantenna tiasa hadir kempel ngariung dia majlis di naraga orang sadaya ngelaksanakan salah sawios kewajiban orang nyaita tolabul ilmi anu mudah-mudahan tolab ilmi orang dina dinten sina sonten ayuna ku Allah Subhanahu wa taala disarangan kelungsuran hidayah sinarang taufikna oge mudah-mudahan aya dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Salawat miwa salam mugia salamina dilimpah curahkan ke junjunan alam Habibana wa Nabiyana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Tehilaf ke kulawargina, ke para sahabatna, katut ke sadaya umat dan turut tumut karena ajar mantena. Mudah-mudahan kelebat orang sadaya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin rahimakumullah, sakuma biasa serta jana orang alajeng kena deresan mangga orang sasarangan hula ngadoa deui ka Allah Subhanahu wa taala ku sasarangan ngaoskeun suratul Fatihah anu mudah-mudahan nangrupi janten pamaksud urang sadayana alit ageungna dunyawiyah urawiyah ku Allah Subhanahu wa taala baik kumasa pribadi tanapi masyarakat dan kemasyarakatan mudah-mudahan dipasihan kemudahan kagampangan jalan pisar yang atenana sina mudah-mudahan engal didudukikeun kalau dipimaksad bari hasilna aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Salajengna urang sasarangan doakeun ka urang sadayana kanggo wargi-wargi urang anu dina deungeut ayeuna nuju dipasihan jacobi ka Allah Subhanahu wa taala. Utamina anu nuju teu daramang wargi-wargi urang, sepupu-sepupu urang, putra-putri urang, wargi khusus kanggo pun anak anu nuju dirawat. Doana ti para ibu sadayana pun anak nu alit. Mohon di SMC wengi kusim goreng di Banten video anak di sadayana khususnya kalaupun anak umumna sadayana kau musim-musimat anu dina dengan tayuna nuju fasian cacobi ka Allah ta'ala utamina nuju tidak ramang mudah-mudahan salami tidak mangna ku Allah Subhanahu wa taala di fasian kegiatan katabahan kasabaran oge nu jantan sepuna sami mudah-mudahan sing aya dina kegiatan katabahan
sinarang mudah-mudahan panyawatna enggal dicabut digantosan ku kesehatan anu sakumaha bihara bihari. Oge teu hilap kanggo punua wajiros oge nu sanesna sami anu nuju teu daramang sakedeui mudah-mudahan aranjeunna sadayana dina salami nuju teu daramangna aya dina katabahan kasabaran sinarang mudah-mudahan enggal didamang geuli sakumaha bihara bihari sinarang panyawatna tiasa janten kifarat kanggo kalepatan aranjeunna. Murang kali urang sadayana anu nuju talabu ilmi di mana wae talabna ti ngawitan RA na dui ka tingkat perguruan tinggina diniana mistalimna ti ka TV-na sadayana kalebet urang anu sami nikeuh ngeureuyeuh dina pangaosan baik mingguan antara pisasihanana mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dina salami nuju talab ilmina urang sadayana selalu aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala aya dina kasehatan aya dina kajagjagan tur mudah-mudahan dipasihan ilmu anu seueur ilmu anu manfaat tur tiasa dimanfaatkeun ka dirina kulawargina ka tetanggina oge kaung sadayana muslimat pada umumna sinareng mudah-mudahan ilmuna kaung urang kali urang jantan bekal jantan urang kang soleh-solehah sareng kaung urang sadayana tiasa jantan jami anu tiasa ningkatna kaimanan katakwaan oge tambih-tambihna amaliah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Salajengna kanggo ibu-ibu muslimat anu dieundeungeut ayeuna nuju ka kandungan ibu khusus Ibu Rohmah, Ibu Unju, Nyi Aima, Siti Samsiah, Bulia, Nur Aeni, Ibu Didah, Nying Rini, Nying Lea, Nyi Rika, Nyi Ida Nur Halimah, Nyi Didah Nur Bandung, Oge Pun Adi, Ade Ami, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala wabil khusus anu namanya disebatan umna sadayana ibu-ibu anu nuju ka kondangan mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dina salami nuju ka kandunganna aya dina pangjaga pangaraksa Allah Subhanahu wa taala sehat anu ngandungna oge sehat anu dikandungna sinareng mudah-mudahan menutus caket kana waktos babar tiasa babar dina waktosna bari kayaan bungsir bangsar salamet anu babarna oge salamet anu dibabarkeunana sinareng mudah-mudahan dipasihan keturunan anu saleh atawa nafi anu salihah. Salajengna urang selaku sepuh tantosna ge ngaduan kewajiban apakah kulawargi ngabiayaan urang kalih nuju talab ilmi mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala kesabih ihtiar urang sadayana di mana wae kasabna anu halal munggu Allah Subhanahu wa taala nu dilamur tanpa dipanyabahan mudah-mudahan ku Allah taala tingawitan buruhna serabutanana kulina dagangna tanina pada mana ku Allah Subhanahu wa taala dimudahkeun digampilkeun dina rezekina tur mudah-mudahan dipas rezeki anu seueur luas tur barokah oge halalang thayyibah sinar mudah-mudahan urang sadayana tiasa tasakurna kana rupi anu dipasihkeun ku Allah ka urang sadayana ku salasawisna urang tiasa nasarupkeun dina jalan fi karido ku Allah Subhanahu wa taala. Terakhir kang arwah kana urang sadayana anu patuti paeun ngantunkeun urang guru-guru urang sadayana sepuh-sepuh urang sadayana wabil khusus anu parantos ngadirikeun ieu kampung Picung sareng nu ngawakafkeun ieu tempat nyaeta Ki Jumaedi ya. Emi, Bapak Iso, tehilaf ka Bapak Kiai anu aya di wewengkon Picung, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sadayana ditampi iman Islamna, ditampi sakanten kasayanana, tur dihapunten dina sakanten kalafatanna, sareng mudah-mudahan ditempatkeun di tempat anu penuh rahmat wa barokah Allah Subhanahu wa taala, oge dicampadangkeun dina alam pakuburanna, oge anu teu acan lami ngaturkeun urang sadayana nyaeta Bapak Oli Solih, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala anjeunna sadayana mudah-mudahan kedoi aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Alhadinnya walikulatin shalih bi barakatil Al-Qur'an Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Mangabuka kitabna geningan tos aya kabar ti awalna tadi ti wartos ah ngiranna kitab Sapina. Oh di wartosan. Sakadana pinuhi jadi bapaan ya mung anjeunna teu acan kawerat panginten ka Asim Goreng. Masih kene dina halaman 4 ya. Ajmain lapad ajmain
ajmaina ari lapad ajmain teh taukid li alihi wasohbihi niatan kana lapad alihi sinarang sohbihi. Jadi artinya teh sadayana kulawargi sinarang sadayana para sahabat anu mudah-mudahan kalebet dina doa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dah jadi dah jantan sahabatna kulawargina sami kalebet sadayana. Tanbihun ariyo eta hiji peringatan. Kola parantos nyariyo saha Muhammadul Muhammad al-Andalusi. Muhammad al-Andalusi. Amma ajma'u anapon ari lapad ajma'u. Nya lapad ajma'u. Ajma'in atea dina ajma'in. Daeta ajma'u. Watawa bi'uhu sinarang anu tabi'inan tabi'na. Tawabe'na karena itu ajma'u. Pamaaripu etate sadayana ge pirang-pirang isi ma'rifat etate isi ma'rifat bila alamiah wal jinsiah alamiah jinsiah keun eta mah da saminya eta mah bab naon bab jurumiah eta mah bab jurumiah. Kuniasnya tadi terangkan gila. Wa manapsu wal aino anapun lapad napsu sinarang aino. Kan ayah yang anpusihim a'yunihim. Sami sedaya nage kulluhum wa kullun. Pama'aripu ya tadi sami sedaya nage ma'aripat. Bido patiha lidomiril mu'akaddo. Nuh didopatkan sedayana karena domir mu'akaddo. Lah, kita masau yos tadi uningakan. Lah, terus aino langsung. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Wala haula sareng teu aya daya. Wala quwata sareng teu aya kakuatan, kakiatan illa billahi angin ku pitulung Allah. Al aliyi anu maha luhur, al adimi anu maha agung. Ayat tegesna kieu maknana la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim teh la tahawala teu aya daya anu ngalihkeun ya daya anu tiasa mengkolkeun ngalihkeun mindahkeun an maksiatillah tina maksiat ka Allah illa billahi angin kupitulung Allah. Para ibu, terkadang diri orang sok ngaraos bahwa orang teh tiasa tebihna tina kamasiatan estuning mutlak karena ilmu atanapi kemampuan orang atanapi karena kawani orang kabisa orang. Nusalaras nama urang tiasa ngantunkeun kana kamasiatan teh eta teh berkat ditebihkeunana ku pitulung Allah taala. Ya, sekali deui. Urang tiasa nebihan tina kamasiatan, tina kaawonan eta teh ku pitulung Allah. Dapami teamah di emutan atanapi ku urang diukur ku nafsu pirang-pirang kaawonan pirang-pirang kamasiatan teh sigana teh piraoseun cek lagu din lagu omama kumaha kenapa yang enak-enak itu diharamkan gitunya kan kesana teh nu naon nu diharamkeun mah enak-enak tanapi nu enak-enak mah diharamkeun. Tapam itu ayat pitulung Allah hal-hal anu pimasiaten anu dipapaes ku setan pinikmaten pingareunaheun piraoseun namung urang tiasa ngantunkeunana nebihanana eta teh ku pitulung Allah. Da teu saalit atuh nu ngajak ka urang nya terkadang ngajak naon we awon
ujug-ujug mana orang teh naon kikituan alim kedah kitu mah di mana tah sumpingna bahasa sapatos kitu dorongan mana anu kuat sapatos kitu eta teh berkat pitulung Allah Subhanahu wa taala. Nah geuning kitu da teh saalit jalmi anu diajak kana kaonan hayu kersa daek ayanya seueurnya seueur komo bari dibibita mah diiming-iming mah nya ah geus lah eta mah ditinggalkeun hiji urang yeuh tah tinggal buruhna ge soan pikabi taunnya ah jeungnya lah da mun teh urang milu ka dieu mah belum tentu menang duit menang artos cenah ka dieu mah ning ieu puguh jelas tuh wah sagepok kresa padahal piwarang naon piwarang ah kaona tanah pimaksiat teh salit nu hoyong kitu teh naon margina ayeuna penjara seueur nya KPK seueur newakan naon mah tah nafsu na lebih mendominasi ngelehkeun gitu karena akal akalna anu teu paripurna teh aya dina pitulung Allah Subhanahu wa taala. Matak urang alhamdulillah tasyakur, orang masih tetap ditnya ditulungan Gusti Allah taala tiasa nebihan karena kamasiatan sinarang kaawonan. Yang ari tiasa ayeuna angkat ka panguasan sapertos kieu, kunaon ta eta? Naha ku karesep, naha ku kabiasaan, naha ku seueur batur, naha ku hoyong naon? Ah, sami eta ge wala kuwata sarang teu aya kakiatan ala taatillah kana taat ka Gusti Allah illa biaunillah angin ku pitulung atuhnya angin ku pitulung Gusti Allah. Jadi urang tiasa taat ayeuna ngalaksanakeun pangawasan teh eta teh ku bakat ayana pitulung Allah. Leres. Naon naha make kedah aya pitulung Allah? Padahal naon urang mah da ayeuna teh salasna mah seueur naon bujengeun, seueur dameleun, seueur kahoyong. Tapi tiasa angkat ka pangaosan tah di dinya pitulung Allah nyarengan ka urang sadayana. Tapi teu salit oge nya. Jag-jag belejag waktos luang leres. Aya bari aya di bumi gitu. Tapi tiasa angkat ka pangaosan. Naon margina? Pitulung Allah teu nyarengan ka eta jalmi. Mata alhamdulillah ibu. Ayeuna eta bari ibu sadayana tiasa angkat ka pangaosan. Ieu teh berkat pitulung Allah Taala. Matak ah geus syukuraneun hirup urang mah nya sadayana ge nya. Naon deui atuh kitu. Aya teh berkat pitulung Allah. Matak bareja. Oh, da teu kirang sami sok ayeuna. Sugan di bumi teh ayeuna teh naon teh aya dangu da aya. Teu cekap da istilah nu pada melan mah teu naon. Teu beres-beres larasnya. Teu beres-beres. Kamu pada mah istri mah aya we. Tapi ku niat anu kiat sehingga Allah masihan pitulung ka urang sadayana, urang tiasa ngalirenkeun kana padamelan urang nya, ngalepotkeun kana hanca urang, nyimpen kana ayeuna naon karepet urang, tapi kumaha da aya kawajiban urang sehingga Allah nyarengkeun pitulungna ka urang tiasa angkat ka pangaosan. Tah eta buktosna Bu. Buktos bahwa urang tiasa ngantunkeun kana kamaksiatan. Urang tiasa ngalaksanakeun kana kataatan eta teh sadayana berkat pitulung Allah Subhanahu wa taala. Nah emang kedah kitu atuh urang teh leres eta teh kedah kitu Bu. Tinggalin kayak kapalina. Hakada nya kituna. Waroda parantos sumping. Naon tafsiruhu tafsiranana itulah haula wala quwata illa billahil adim. Anhu alaihi salam anu katampina ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an Jibril ti malaikat Jibril. Apada anu parantos maedahkeun hu kana eta tafsiran saha Sayyiduna Yusuf As-Sanbalawini. Yusuf As-Sanbalawini. Sanbalawini. Oh. Teteh, ieu teh katampi makna sapertos neme teh
bawala haula wala quwata illa billahil aliyil billahil aliyil adim teh nyaeta teu aya nu tiasa ngalihkeun urang tina kamasiatan ka Allah angin ku pitulung Allah sareng teu aya kakiatan pikeun taat ka Gusti Allah angin ku pitulung mantena eta teh tafsiran kanjuro sesalam anu dipaedahkeun atau napi diuningakeun ku Syekhuna Yusuf As-Sambalawini. Wal aliyu didinya kan ayat billahil aliyil adim nya ayat lapad al aliyinya. Naon maknana ari al aliyu didinya teh kan diurang di hartosna naon mahalo mahaluhur. Leres eta teh maksudna mah wal aliyu sareng ari lapad aliyu anu dihartosan ku urang maluhur teh al murtafiu anu luhur tinggi arot batu martabatna. Tuh, jadi Gusti Allah teh dat anu tinggi martabatna kedudukanana al munajjahu anu dibersihkeun amma siwahu ti perkara salianti Gusti Allah taala. Janten aliyu teh maluhur martabatna bersih tina sifatan-sifatan salianti Gusti Allah. Naon margina? Margi sifatan salianti Gusti Allah mah aya kakirangan, kakiranganana. Aya teu pantesna. Aya kacacadanana. Tah Gusti Allah mah bersih tina kacacadan, bersih tina kakirangannya. Bersih tina hal-hal anu teu pantes pikeun mantena. Bersih munajahun Gusti Allah. Eta wal aliyu. Wal adimu sedengkeun ari lapad ang adimu dul udmati eta teh hartosna mah anu ngagaduhan kaagungan. Mata kurang dasana ge ang adimu teh anu maha maha agung. Wal kibriyau sareng anu ngagaduhan ka kasombongan. Da pantes lah pikeun Gusti Allah nyebatkeun sombong pantes da emang sombong mah milikna saha? Milik Gusti Allah. Matak teu pantes geuningannya dina ieu yang disebatkeun. Kunaon dina hadis diuningakeun, la yadhul jannah moal lebet ka surga jalmi anu dina naona dina manahna aya sebesar biji daroh kasombongan. Moal dilebetkeun ka surga. Naon margina? Margi jelas kasombongan mah milikna saha? Milikna Gusti Allah gitu. Tak urang mah teu pantes pami urang sombong. Da eta mah mutlak milik Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Aya di dina hadisna ge kitu kan layar hujannah al-kibriyau. Teras. Wa inna ma atal musannifu bil haqolati sareng pastina nyumpingkeunana musannif bil haqolati ku haqolah. Haqolah teh naon haqolah teh? Nu neme teh ya. Haqolah teh nyaeta lapad la haula wala quwata illa billahil aliyil adim. Mulia kieu lah. Tasbih subhanallah. Tahmid alhamdulillah. Takbir Allahu akbar. Tahlil istighfar istirja innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Haqalah la haula wala quwata illa billahil aliyil adi. Tah naon margina musonib ieu pengarang kitab dina ieu kitab mantena nyantumkeun la haula wala quwata illa billahil aliyil adim. Alasanana kunaon make dicantumkeun diserat dina ieu kitab eta haqalah? Oh ternyata wa inna ma atal musonibu bil haqalati li ajli tabari. Li ajli tabari. Naon ieu tabari teh? Lulubaran. Lulubaran tina naon? Min huma tina itu haula sinareng kuwata.
maksud lu barantina haula sinarang kuata teh kieu janten anjeunna mah teu ngamilik-milik kakiatan sinarang upaya sinarang kakiatan anjeunna mah teu ngangken-ngangken bahwa dirina ngagaduhan daya sinarang kakiatan abi mah lubar tina eta upaya daya sinarang kakiatan teh lubar abi mah jadi lubaran teh teu ngaraos ngagaduh-gaduh gitu. Tuh ajengan musonib ya pengarang kita manusak itu pinterna cerdasna luhungku ilmu ya tapi anjeuna nyantumkeun haokolah dina ieu kitab teh rumah sadiri tegaduh daya sinaran tegaduh kekuatan itu. Nah make ngama ku bahasa haokolah bentuk ngalulubarana diri tina daya sinarang kakiatan teh naon tah alasanana atanapi kumah naon maksadna pahadihi maka ari ieu teh ari ieu naon maksadna teh nya anjeuna nyebat bahwa dirina lulubaran tina daya sinarang upaya alamatul ikhlasi minhu radhiyallahu anhu eta teh ciri ikhlas mantena dina ieu ngarang kitab. Janten pami urang dina non rupi ngalaksanakeun perkara. Baik perkara anu nyaon wae lah bae cariosan atanapi padamelan. Teras urang ngangken bahwa la haula wala quwata teu aya daya teu aya kakuatan illa billahi angin ku pitulung Allah alil adim anu malur tuluma agung berarti urang teh cirining ikhlas eta teh ciri ikhlas jalmi anu nganyatakeun bahwa diri mah teu aya daya teu aya kakiatan pikeun ngalaksanakeun ieu padamelan estuning ieu mah kuring kami tiasa ngalaksanakeun ieu teh ku kakiatan Allah we kudaya Allah, kupitulung Allah, abi mati ngagaduh-gaduh kakiatan. Tiasa angkatna kaya pengawasan, sampean abdi dilangkahkan, digerakkan ku Gusti Allah. Ngawitanana emutan abdi, akal abdi dinaunkan, diyakinkan dina mana orang, oh iya teh, dinten sabtu, tabuh opat, sonten, waktosna pengawasan di mana? Dipicung, langsung kontak kana otak, miwarang kana naon, karena sampean orang itu sadayana ditutak bisa ditata dipasian kakiatan ku Allah Subhanahu wa taala. Tiasa ngalangkam alhamdulillah. Eta janten bentuk ciri tina kailasanana ieu musannif ku nyantumkeunana la haula wala quwata illa billah dina ieu kitab. Kama qolahu baduhum sakumaha dauhan sapalihna para ulama tuh. Sahih amalaka bil ikhlas wa sahih ikhlasoka li ajli tabari minal hauli wal quwati. Tuh, sarasa palina para ulama nguningakeun. Sahih. Sok bereskeun, lereskeun, sahkeun amalaka amal anjeun bil ikhlasi ku ikhlas. Janten sahna amal urang, beres roesna amal urang pada melan urang teh nyaeta ku ikhlas. Kumaha cara mereskeunana ikhlas supaya aya dina diri urangna kaikhlasan atanapi supaya laras ikhlasna dina diri urang teh terkadang aya geuningan urang teh aya nyebat mah naon ikhlas ya teh ikhlas abdi mah nyarios nya ikhlas abdi mah tah supados ikhlasna anu dicarioskeun ku urang lewat cangkem urang supaya munculna tina mana anu salah-salahna maka carana pikeun ngalereskeun eta teh li ajli tabari minal hauli wal quwati sok lereskeun ikhlas urang teh karena lulubaran diri urang tina kakuatan sinareng udah daya urang jadi abi mah ah teu naon daya upaya tiasa ngelaksanakeun ieu mah estuning karena Allah ku pitulung Allah tah kitu teh eta teh ngabeberes kailasan urang eta teh sisa naos kahoyong urang agung Gusti Allah teu masihan kakuatan mah moal tiasa ngelaksanakeunana kitu nya
Salajengna wae don deui hiya ari haqalah teh hari haqalah teh nyaeta la haula wala quwata illa billah teh girasul jannati pepelakan surga. La haula wala quwata illa billah teh pepelakan surga nya giras kama pi hadisil mi'raji sakumaha dina hadis tentang mi'raj geuningan. Lama roa dina nalika kanjeng dina nalika ningali saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ibrahim ka Sayyidina Ibrahim alaihi salam jalisan anu nuju ca nuju calik inda babil jannati dipayuneun panon pantosur surga janten dina nalika miraj kanjeng Rasul ningali Nabi Ibrahim calik dina pantosur surga al-kursi dina luhurun kursi naon min jabarjud tina jabarjud tina jabarjud teh tina jamrud inten ahdoro anu warna hejo sok aya geuningan ari ieu yang batu alina hejo nya giok gitu nya bersama giok ta calik dina sapa kitu dipainun surga kola nyarios eta Sayyidina Ibrahim li Sayyidina Rasulillah salam ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ceruk Kanjeng Nabi Ibrahim teh ka Kanjeng Rasul, "Mur ummataka." Mur parentah ku anjeun ummataka ka umat anjeun paltuksir teras kedah nyeurkeun umat ku anjeun sok min girasil jannati tina pepelakan surga. Paina ardoha kasanya na bumi na surga mah toibatun wasiatun sae tur luas sareta malaikat Sayyidina Ibrahim ka Kanjeng Rasul dina nalika miraj mun teh amanya Sayyidina Muhammad Nabi Muhammad sok perintah umat anjeun nyeurkeun pepelakan surga sok maon margina margi bumi na surga mah taneuhna surga mah sae tur luas lega pakola teras naroskeun Kanjeng Rasul teh kan terang-terang naon nya ujug-ujug Nabi Ibrahim ka Kanjeng Rasul kedah miwarang melaksur melak mepelakan di surga margi taneuh surga mah sae sareng luas kan kaget naon atuh girasul jannah teh tuh sareng Kanjeng Rasul kitu wa ma girasul jannati naon atuh ari pepelakan surga teh nah kedah nyanak albiso nya kada nyana kai jati nu sae teh nah kai cendana nu sae teh mak kitu pelakan dunia surga teh sanes oh sanes bu wa amagi rasul jannati anapon ari emang teh wa amagi rasul jannati sareng naon ai pepelakan surga teh pakola maka ngawaler itu Nabi Ibrahim Sayyidina Ibrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim tah eta pepelakan sawarga mah la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim eta pepelakan naon pepelakan surga sok maka seureukeun ku urang ayeuna berarti orang nyeurkeun ayeuna ngaoskeun la haula wala quwata illa billahil adzim teh seolah-olah urang teh nuju melakan pepelakan di mana di surga itu mahan aya dina sanes waqala al qayyubi sareng nyarios Imam Qayyubi fi sahih miraj sami dina sarah tentang hadis miraj faidatan kana hiji faidah rawa anu pernah ngariwayatkeun mantana anani bin Abbas ti Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma annahu sanyana itu Ibnu Abbas qala parantos nyarios qala ngadawuh saha Rasulullah salam man masa sisa jami anu papah ila gorimihi ka jami anu ngahutangkeun ka itu jami pihakihi kalawan hakna itu gorim yudihi maksana mah bade mayar hutangna itu jami kana et ka itu naon ka itu gorim ilahi kana itu hutang hakna ilahi ka itu gorim
salat maka baca solawat alaihi ka itu siman naon dawabul ardi naon ingon-ingon atanapi binatang-binatang bumi wanun wabahari sinarang lauk-lauk aya di lautan auhi tanuha atanapi lauk-lauk aya di lautan wagurisa sarang dipelakan atanapi dijanaon dipelakeun lahu pikeun itu jama bikuli khotwatin ku tiap-tiap langkahna sajarotun tatangkalan pila janati di surga wagu piro sarang dihampura it lahu itu si jami, lahu pikeun si jami naon dan bun dosana wa ma min gorimin sarang tepati-pati hiji jami anu ngahutang yawi anu ngengke-ngengke gorimahu kana hutangna ayyumati lahu atanapi ngengke-ngengke itu si jama wa yusawipu sarang tegesna ngengke bihi kana hutangna wa huwa bari itu si jama teh qadirun eta mampu illa kataballahu angin nyatet Gusti Allah alaika itu jama pi kuli waktin dina tiap waktu isman do dosa kartos ya ayat dua perbandingan bu ayat perbandingan ayat jami anu sami-sami gaduh sametan ya ayat jami anu gaduh sametan dua nana gaduh sametan nuhiji mah nalika gaduh sameta gaduh artos pamit wayang artos haig dina nalika gaduhna maksad bade mayarna tah tingawitan papahna dugi ka jami anu di naona ya anu bade dibayarna tiap langkahna dicatat naon bu tadi teh dinawan dipelakeun hiji tangkal di surga mataknya gaduh hutangna sing jarau ngaran naon pas lika urang mayar teh naon langkahna seueur ada cangjang ipra aku cenah jauh-jauh teuing ka tatangi we tanu teh keun yeus lah ka tatangi dicaket ge pokona mah bu salangkah dua langkah urang ka bumi jami anu ku urang bade dimaksa dibayar hutangna nya dibayar hutangna urang ka anjeunna tah langkahna urang teh dihetangan ku pelak hiji pelakan di mana di surga mata kabayang urang aya ngingki ka mana euceuk abdi teh bade ka panyalahan aya naon geuningan nyata abdi teh kamari gaduh sametan ka anjeunna kantos meser naon pangnalangankeun meser naon meser lauk atawa meser berak kalasan abdi ti kamari teh teu ngabantun artos namut ka anjeunna aina maksudnya bade dinaon bade dibayar tah niatan urang tingawitan langkah urang tidinya setiap langkahna dinaon dijantenkeun nilaina hiji pelakan di mana di surga matak lamun aina kadituna 100 langkah urang geus melak 100 tangkal di mana di surga sarang naon rupi binatang-binatang anu di mana di muka bumi ieu oke lauk-lauk nu aya di lautan sadayana maca selawat. Hayu maca selawatna nyanya eta nyuhunkeun pangampura atanapi nyuhunkeun ka Gusti Allah dipasian kanya ah kitu. Sadayana nya. Ta eta mangpaatna. Benten deui Bu sareng jami anu kieu. Oh masih kana tacan. Naon sareng dihampura dosana tuh paedahna ya paedahna jami anu ngamaksad bade mayar hutang maka pami urang gasa gaduh sametan hek kalasan urang gaduh sok enggal bayarkeun eta artos margi naona padilahna kautayana hiji dipangacakeun solawat ku naon rupi binatang nu aya di muka bumi ieu sinarang lauk nu aya di lautan. Hiji tah.
artosna disuwunkeun pamenta pamampura ka Sa Gusti Allah atanapi di maca selawatna eta mah mudah-mudahan tajami dipasihan naon dipasihan rahmat anapi dipasihan kanyah Gusti Allah. Ci. Kaduana setiap langkahna ditilai atanapi dibalas ku hiji tangkal di mana? Di surga. Di setiap langkahna dibalas ku hiji tangkal di surga. Tetapi dipangmelakeun hiji tangkal di mana? Di surga. Katiluna dihapunten dosana. Ah, kitu eta tilu balasan kajami anu bade ngamaksad angkat ka mana? Mayar mayar hutang. Kumaha jang? Pami eta jami teh artos teh gaduh. Aya kaona-ona kamu bayar keunana tapi diengke-engke. Angke deui lah. Kun asa eta mah aya keneh, kun asa eta mah aya keneh, kun engke. Kumaha tah? Oh, wa ma min gorimin yawi gorimahu ai yumatilahu yumatiluhu wa yusawwipu bihi wa huwa qadirun. Tuh anapon ari teh jami anu gaduh sametan. Hegengke-engke kana sametanana. Barikayan eta jami teh mampu kanggo mayar sametanana. Ah berarti syaratna kitu Bu. Syaratna mampu ai mampu teh tos aya naonna? Tos aya artos kanggo bayarkeuneuna, bayarkeuneuna. Kumaha abi meratasan gaduh wae? Benten deui eta mah. Ai pamilu asan gaduh mah teu benten deui. Ieu mah tos gaduh aya lalangkung tina kapriyogian urang. Ah ieu mah pas ieu kanggo mayar sametan teh pas ieu mah. Tapi ah ka diangke ah bisa. Bisa belikan lah karena naon panununa sanes bari kayaan eta nu sanes teh kurang priyogi hartana teh asa diengke diengkekeun tah kumaha balasanana tuh di dieu illa kataballahu alaihi pikuli waktin isman angin Gusti Allah bakal nyatet dina tina tiap waktuna teh isman do dosa tak tingawitan gaduh artosna eta jalmi pikeun mayar sametanana tapi teu dibayar-bayarkeun dina dasar kungengengke eta jami mayar sametanana maka tiap saatna ku Gusti Allah tiap waktosna dicatat sebagai dosa kabayangkeunnya urang gaduhna teh dinten Senin kurang ayeuna dibadingke-engke dibayarkeunana teh Senin payuna ah berarti Senin ti Senin deui teh janten naon dosa nya teh sapira nya eta nya ku kitu wungkul janten naon janten dosa ka urang. Sakah anu gaduh sametan? Eh, anu gaduh sametan. Ari tos gaduh. Ada jang tu lebih macan gaduh keneh, ayeuna da can gaduh keneh. Can gaduh keneh. Atukeun ka bumi naon? Ceuh, hapuntenna, abi teh da masanes teu maksar bade naon. Mayar sametan da kumaha geuningan, komo ayeuna mah duh, nuju naon? Nuju seur ka peryogian teh apalagi tiasa sakret tiasa tiasa kanggo ngalunasan mah ieu we pinsa palih heula sawios duh bingah heun atuh nya ku niatna ge aya maksad ieu mah tiap penak teh hare-hare we siga nu teu gaduh naon teu gaduh sametan terkadang aya geuna nu isin mah isin luas leos kitu nya bulas balieus kitu nya bulas balieur aya kan tah kitu para wagi sadayana. Teraskeun lah, keun eta mah ulah dibahas panjangnya biliseur anu kanaon. Teras. Wa min hawasiha sareng eta diantawisna pirang-pirang khususiah haqalah. Khususiah teh maksana mah kautamian kautaman tina la haula wala quwata illa billahil adzim. Tuh, Bu. Kajami anu sok kapnya anu sok biasa ngaoskeun la haula wala quwata illa billahil adzim, ternyata Bu Ageung naonna faidahna. Wa min hawasiha ma fi fawaid ma min fawaid epin fawaid saroji tegasna perkara tina faidahna itu maksudna Imam Saroji qala nyarios saha Ibnu Abi Dunya bisanadihi kalawan sanadna Ibnu Abi Dunya ila Nabi salam ka Kanjeng Nabi salam disandarkeunana ka Kanjeng Rasul annahu sanyana Kanjeng Rasul kola ngarios kieu ngadawuh kieu man kola sing sajami anu nyarios ngucapkeun
kula yaumin tiap dinten bu. La haula wala quwata illa billah il alim adim. Sabar kali? Miata marotin 100 asok? Tarai keuna. Geus sugan we tos nguping ieu mah. 100 kali sadinten kumata bahwa eta mah carana mah kumaha we. Sok we lamun teh mah bahasa bada salat 20 kali we nya. Kan salat teh 5 waktosnya. 5 kali 20 100. 100 nya diketeng. 100 kali tatiap dinten naon paidahna? Lam yusibuhu fakrun abadan. Moal kena kaeta jami kapakiran salawasna salami-lamina. Ah ujang geuningan abdi tos lahola wala kuata 100 kali tiap dinten tapi kieu ayo we pakir kene miskin punten. Mana pakir di dieu teh sanes maksad pakir naon? Pakir dunyana tapi perasaan mantena ngaraos cekap we kitu. Da igina naon pan lesal gina gina aronya. Gina aror wakina gina gina nap napsi ye nisebat beunghar teh sanes beunghar naon harta benda oh walakina gina gina tah nisebat beunghar teh beunghar jiwa hate manahna nyata sing sanaos ayeuna eta jami cek ukuran urang mah ah teu gaduhna naon nya teu gaduhna naon tapi anjeunna ngaraos cukup teu ngaraos kakirangan tah eta teh jami anu bersih atau napi naon salamet tina kapaki kapakiran wae pakir teh butuh harus nanti tah kitu ok lah insyaallah sisa urang kayaan kieu gitu tapi urang ngabiasakeun la haula wala quwata illa billah adim 100 kali insyaallah perasaan urang selalu priyogi selalu butuh karena naon anu na diri urang tina dorongan hawa nafsu insyaallah eta teh bakal diselamatkeun ku Gusti Allah. Jadi jembar manahna teh ah hartana cekap we da ieu anu priyogina ku urang ieu anu cekapna munggu Allah Subhanahu wa taala margi Allah terang sakumaha anu kedah di ku urang dipimilih ah eceu mah sakieu Gusti Allah teh tah cekapna sakieu oh eceu mah ieu saanu cekapna tah sakieu ku matak pantas benten-benten teh nya naon margina benten-benten kaayaan hiji jami margi diukur kana kasakapanana munggu Allah ulah munggu naon ulah munggu urang ulah saur urang cekapna teh da isur cekap saur urang mah cekapna teh pasti bakal naon teh cekap-cekap saur urang mah naon sabenerna ukuranana nafsu urang mah nya ukuranana dunia urang sedangkan ini ngali dunia kadang orang ningalina sok ka mana sok ka saluhureun urang mah ini ka saluhureun teh atuh moal naon moal liren-lirennya padahal sareng jeung rasul kumaha unduru ila man huwa aspala minkum wala tangduru ila man huwa pao kokum sok tingali ku anjeun dina masalah dunia mah kasahanapeun wala tangduru ila man huwa pao kokum sok ningali ka nu saluhureun pao ajar ta eta nu pantes pikeun urang mah alat tajdaru supaya orang ulah ngahinakeun binikmatilah karena nikmat atawa nepi bima atawa Allah karena anu rupi anu pantes dipasihkeun ku Gusti Allah. Jenteun jami anu sok ningali kasaluhureun dina masalah dunia teh eta jami anu henteu naon? Anu henteu ngarasa tarima, teu rasa mulang tarima karena pembagian ti Gusti Allah. Nya. I jami anu selalu ningali karena kasaluhureun teh saéngga ngarasa kirang jeung kirang teh eta jami anu teu ngagaduhan rasa terima kasih ka saha ka Gusti Allah. Kupur teh angke nanti ka dituna teh bakal kupur. Tapi lamun urang jami ningali kana sahanapeun jiwa syukurna bakal tumbuh. Alhamdulillah, maka muncul teh kitu bahasana teh. Alhamdulillah urang mah geuningan sakieu ge. Geuning tuh batur mah. Teu kan kitu nya. Coba lamun aya ningali kasaluhureun orang masak iunya itu batur masak itu orang tak sate gaduna naon nanya pada orang teh itu ngeser tapi nilaikan usul huruan mah sate air udah dimiliki kurang teh coba ya nilai nakal sahana pun mah mesti alami orang tuh gaduh iya batur mati gaduh gitu ayah perasaan milik na orang tehnya gaduh kagak na orang gaduh teh gitu tak
non margina kanjeng Rasul ni warang ka urang kedah ningali teh kana sahana sahana pun teu keing kasalahurun. Tah kitu nya paedahna teh kumaha? Sing sajami anu sok ngabiasakeun ngaos la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim 100 kali dina setiap dinten, maka eta jami moal kakeunaan ku kapaki kapakiran salawasna. Ngan mana pakir teh sanes maksad janten naon? Sanes janten beunghar punten nya. Oh, ah ngarah beunghar la haula wala quwata sanes. Janten sing sanes nuju kayaan sapertos kieu ge. Mau teu mangga asa sadinten eta we gitu. Asa sadinten teh tiap din tiap bintang matak simgurin tadi badai ayna tiap badai sholat 20-20 mangga dicicil mangga dikredit tenanaunnya sadinten weh 100 kali 5 kali yun 20 kali mah tuh 20 kali 5 kali yun ayna 20 ayna 20 kali berarti 5 kali ngawasin sok weh 10 menit sok nah ini 5 kali sholat tak misalnya 20 nya lahu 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 kuat ilah bisa adil lahu salit deui. Mana? Wa waruya sandiriwayatkeun. Fil khobari dina hiji khobar aya daun deui. Idana jala dimalungsur. Bil insani ka hiji jalmi naon muhimun? Anu muhimun teh kabingung wa talatras maca itu jalmi teh la haula wala quwata illa billah adim sabaraha kali? Salasami, aloh geuning imah rada. Ageung salasami ati marotin 300 kali ibu gaduh kabingung seueur teh seueur kabingung seueur ah aya we tiap dina kabingung teh nya keur nya asa teh bingung dibingung deui nya bingung teh manghitung-tung teh bahasa urang mah deui bingung naon sik bingung naon nah atuh matak bingung teh heh tada nu kaya muntah singguring mah bingung teh kumaha ge urang hoyong anu teu pantes pikeun urang si urang teh nya kabingung muncul ka muncul tina dina diri urang teh sabab urang gaduh ka hoyong anu can pantes pikeun diri urang kitu nu janten bingung mah kitu hayo janten teh bingung deui naon sa ada hayo mikir anu urang teu pantes ngamilikina kitu bingung hayo bingung mikiran kabingung kitu nya tah bae hayo jadi baringung wae tah sok nalika aya gaduh kabingung hengoskeun wala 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 qata illa billah dugi ka 300 kali parrajallahu anhu maka Gusti Allah bakal ngarenggangkeun nya ngarenggangkeun aya ngarenggangkeun naon nya kan aya kabingung teh seakan-akan nyempit nya nebihkeun atawa tapi ngaluarkeun kabingung oh kabingung urang aya akal lah bakal nyalitkeun Gusti Allah ha eh sakit eta katanya oh iya akal eta teh naon akaluha ari pangsa alitna itu hokolah teh dalika eta 300 kali geuningan Allahnya eta teh pangsa alitna itu sekali teh akaluha pangsa alitna eta 300 kali teh ilamun gaduh kabingung teh minimal tah jadi minimal urang batas minimal itu batas minimal 300 kali kan jang kumaha tuh pami aya nabi mangsung 100 we atuhnya atuh pantes pami teh ku si Allah dinaonkeun dihilangkeun kabingung urang hayo aya wae kabingung urang teh ngirang keneh minimal 300 kali tiasa langkung tiasa mangga ada eta mah batas minimal suruh saya teh dakarohu sayhuna yusuf pihasiatihi alal mi'roji ieu teh sakumaha nu diuningakeun ku guru urang sadayana Imam Yusuf dina kitabna tentang mi tentang mi'roj. Mana deh kira tabus sabaraha bis ka langkungan atos geningan tas langkung itu jam nah tabus 8 kene cangge nih alhamdulillah halodo tuh ya teu karaosnya iya jamna maot ya teh. Oh. Sapoe kene ya. Paratos tabuh 5 langkung 8 menit ieu teh kalangkungan bari ibu sadayana. Hapunten ah da insyaallah lah seur kene. Teh karaosnya Gusti ya Allah. Hujan root. Waktos tos sonten alhamdulillah nya. Biasa. Hatur nuhun karena segala rupi perhatosanana. Mangga ieu ilmu urang sasorangan we kurangnya. Gitulah. Pona menangan kieu Bu,
nya pami ibu bade ngamasa ngawaskin lah hola-hola kuata teh syukur bahasa hungkul lah hola-hola kuata ila billah. Tapi dina mana urang teh ngangkeun bae urang sadayana teu aya daya sing kakuatan. Ya, angin pitulung Allah we urang. Urang mah teu ngagado-gado we daya kakuatan. Ulah hayang naon ulah tebih-tebih urang naon ngalangkeuhkeun sampean ngutekeun naon eta ieu jadi ieu teh da ku si Allah eta nya. Sakitu wae para ibu, para bapak sadayana, hatur nuhun karena saya lebih perhatosanana. Mung hapunten dinas nikatan kakiranganana, mugia ageung mangpaatna husna kanggo simguring, umumna kanggo sadayana para wargi. Wallahu muwaffiq wa mutaliq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatalil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatalil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatalil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barika.